Kejaksaan Negeri Bandung ngumpas barang bukti mangrupa sabu, ganja serta mangrebu-rebu botol inuman anu ngandung alkohol anu jumlahna 20 hiji miliar diburuan kejari Bandung poe Salasa beurang. Eta barang bukti anu ditumpes teh mangrupa hasil sitaan ti sawatara perkara tindak pidana anu diungkulan ku kejari Bandung salila tahun 2018. Kejaksaan Negeri Bandung numpes barang bukti mangrupa ganja garing, sabu, serta mangrebu-rebu botol inuman anu mengandung alkohol di buruan kejari Bandung poe Salasa beurang. Barang bukti anu ditumpes teh nyaeta ganja garing 2 kintal 200 kilo, ditumpes ku cara diduruk, turta sabu anu beratna leuwih ti 2 kilo, ditumpes ku cara diancurkeun ku cairan pelarut. Ari inuman anu ngandung alkohol anu jumlahna leuwih ti 3.000 botol ditumpes ku cara digiles make alat berat. Kepala Kejaksaan Negeri Bandung Rudi Irmawan nembrakeun barang bukti anu ditumpes teh mangrupa hasil sitaan timang pirang perkara tindak pidana anu diungkulan ku Kejari Bandung salila tahun 2018 anu nitih 21 miliar. Prak-prakan numpes eta barang bukti teh mangrupa hambalan pamungkas tina prak-prakan ngungkulan perkara anu geus aya putusan ti pengadilan. Ini dari ganja, ekstasi, narkoba, dan minuman-minuman keras, alat kosmetik juga. Yang nilainya kurang lebih 21 miliar yang dimusnahkan pada hari ini. Prak-prakanana dilakonan ku Kejari Bandung salaku bukti komitmen Kejari ngarojong Kota Bandung anu bersih, utamana tina sumebarna narkoba turta miras. Yuana Kurniawan, Bandung TV.